Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa nazaba ilaihi wa qarrama sifah wa wa'ada alaihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul azim. Puji miwa syukur mangga urang sami-sami panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Allah naktirkeun ka urang sadayana dina enjing-enjing ieu menuju siang tiasa riungu pulung bersyuraturahmi dina raraga nyakseni akad pertikahanana dua hamba insan Allah anu sakedak deui bade ngalaksanakeun syariat Islam sejanedunan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu akdun nikah. Bapak wali, para tamu undangan sami hadir nyakseni dina acara kusim kuring dihormat. Izinkanlah sim kuring selaku petugas di kantor urusan agama Kecamatan Sodong Hilir nyungkeunlah waktu sakedap kamu nyocok keheula data-data nu parantos katampi calon panganten pameget sekali disaderek Ilham Daniswara laresnya patanggal lahir di Bandung laresnya 1896 salajana kanggo mas kawin ti tercatat ku artos ageuna Rp5.224.000 gitu nya nyeratanya sekali deui Rp5.224.000. Nah banget dikapayutkeun aya mas kawina kasangga tinggal salajengna calon panganten istri jenengan Suci Fitriani lareseng patanggal lahir Tasikmalaya tahun 2003. Salajana kang wali alhamdulillah kuramana ku anjeun kersana Bapak Misbah linggih di Kampung Picung Pugur Desa Muncang Kecamatan Sodong Hilir. Salajana priyo kauningan kanggo saksi di pihak calon panganten istri kersana pangersa ajengan Nono alhamdulillah parantos hadir. Saksi di pihak calon panganten pameget kersana Bapak Surahmat alhamdulillah parantos hadir. Alhamdulillah pamariosan parantos rengse gaya hambatan cara administrasi kanggo berlangsungna acara ijab qabul. Salajengna mangga sadacan ngalaksanakeun ijab qabul acara pokok. Bapak wali urang dicobi heula tata cara ijab qabulna. Bapak wali insyaallah parantos ngapalkeun nya. Sabawangi urang dicobi heula di tes heula sakali. Jang Ilham Daniswara cobi. Jang Ilham Daniswara. Terus diapalkeun. Acan. Kumaha pada nuturkeun wae kasimkuring. Nuturkeun kasimkuring. Niatan medina mana bilih hila pawali jamana nikahkeun tuang putri Neng Suci Fitriani. Nuturkeun nya. Terus ngapalkeun cenah nutur oge. Hilap deui kitu pawe. Hilap deui. Gaya nu wartosan. Nyungkeun teksna ka Pak Amil terus dipasikeun nuturkeun we nya nah waktasna nyata dina mana sareng dicobi heula Jang Ilham tarima abdi nikah Kaneng Suci Fitriani ka wihan deui tarima abdi nikah Kaneng Suci Fitriani binti Bapak Misbah Dimas kawinan ku artos 5.224.000 gitu. Tinggal surveinya ancanya pokoknya nama ittisolna bersambungna kin pawali diakhiri dibayar kontan saur bapak langsung diwalan nembek tarima abdi nikah Kaneng Suci Fitriani binti Bapak Misbah
dimas kawinan ku artos 5.224.000 rupiah dibayar kontan. Insyaallah siap ya? Insyaallah. Cekap saktu redaksi bahasana. Mudah-mudahan dina waktosna Allah maparin halancaran ka urang sadaya. Salajengna mangga urang sami kupingkeun heula redepkeun heula khutbah nikah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abdun rafa'a majdah wa rasulun anjaza wa'dah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad faza man ittaqa. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul azim. Barakallahu li wa lakum. Neng pada nyukur litikakeun lah apa? Karena picekap pada bibidian. Pada bibidian kita putan kan tenang wae nya. Maka langsung wae sasalaman sareng tuang putra sok. Nah, guanan panangan adi lebet dirauh panangan Bapak Wali. Nah gitu. Maka urang istighfar lah teraskeun kana syahadat khusus ka Bapak Wali pengantin pameket saksi dua. Astaghfirullahalazim sareng. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi innahu huwat tawwabur rahim. Syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yang ilham dani suara. Yang ilham dani suara. Kaula nikahkeun. Kaula nikahkeun. Anak kandung kaula. Anak kandung kaula. Jenengan. Jenengan. Suci Fitriani. Suci Fitriani. Ka anjeun. Ka anjeun. Kalayan. Kalayan. Nganggo mas kawin. Nganggo mas kawin. Artos. Artos. 5.224.000 rupiah. 224.000 rupiah. Dibayar kontan. Dibayar kontan. Tarima binikah Kak Suci Fitriani binti Bapak Misbah di mas kawinan ku artos 5.224.000 rupiah dibayar kontan. Sah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala azwajihi wa dzurriyyatihi kama shallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala azwajihi wa dzurriyyatihi kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a bainakum fi khair. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a bainakum fi khair. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a bainakum fi khair. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun
wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.